Kuat naon pangmeurikeun ke urang. Balik pangmawakeun jamaah. Wah. Pan waktuna sekurang. Jadi dia kan gitu sarua. Urang hayang balik ke alo halik di kamar teh meunang balik. Hayang urut make surat bahwa urang geus gitu. Digawe. Geus urang dipanggil. Lamun jalmi geus sebutkeun alo haliki ban berat. Alo haliki teh naon? Heuh jelema nu minta maaf sama sekali wayahna mun urang memohon ulah balik. Oh, eta teh ulah kudu balik deui. Allah halik mah? Alo halik. Allah. Alo halik ya bitirja alahirna aksan sawang kumaha. Inta imsik kalau sawang insya Allah imsik. Mun urang init maneh kabeh ini cubir ge. Gitu. Sawang. Keur pertama nu ka teh jalan. Jalan biasana urang di sama di kirinya. Yo kudu di kanan. Ya, di kanan wae jalur lambat teh. Soalnya pintuna aya di kanan. Abdi di kiri bae. Pantesan ting mobil ting klaksonan datot-datot. Tangan kananna ka Indonesia ka kantor TKI. Kantor TKI gaduh sponsor milarian supir. Teh kan teu gaduh mobil bosnya. Nyewa ka Krimang di tesna teh. Oh, Krimang ya awal, Pak. Nuhun di jalur Bogor di tesna teh. Alhamdulillah tina 200 teh ti Kuningan lalulus sadaya. Lalulus urang. Salapan urang teh anu Jogi. Mohon. Oh, eta kagedungan. Eta mah bakar kana. Oh, eta panguputna bener ya. Boleh mobil naon ngaranna? Anjeunna nih sahabat. Oh, ngaranna teh di luar biasa Pak sahabat ngaranna. Terang-terang, Pak. Eta anak ke Godwill teh anjeunna teh. Oh, Godwill. Terus urang Sunda merantau di Jawa Tengah, Jawa Timur, lami-lami jauh. Dan tuh dipelajari ya TKI mah. Ari dasarna mah teu aya. Dasarna aya paling urang kanan kiri berhenti jalan gitu eta eta tesna kitunya. Oh, eta doang nu jadi patokan teh kan. Orang nyebut bilang, "Wajib." Orang nyasar, belok kanan. Yamin.